Dekat ke Dumin ieu. Babari mungkin om tadi om. Oh, oh. Jadi kan babari tenang. Aja eta maehan lele di kumaha tutorialna eta tadi. Tutorial nak. Heeh. Uyah garam ya. Masukkeun ke dieu. Terus dibungkut. Dicecah. Tuh. Oh, tuh, om parah. Oh nya. Nu itu nyari kauyahan si Pae. Lain deui eta mah om urusanna. Kauyahan bae eta. Nya. Hah? Mun kauyahan bae eta lah soalna. Kauyahan. Ripuh ya. Jadi kumaha om ya suka mana ya om? Ah ya bae tolong ka mana ka om ieu kula mah ieu. Eh. Mana ditunggu ya prosesnya ya? Naon teh om? Pemotongan ikannya. Oh, ini guys. Begitu pais. Ah. Jerang. Oke, itu jawab deh. Kamu ngi. Nah, tek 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 tek. Di ganti kan ungkep dong kan. Diungkep. Lain make eta tah make deh. Ya, berapa ekor tuh lele? Siji loro telu papat. Ah. Nang lu gila ge. Mek. Ngeunah ieu yeuh. Cina gede teh geun. Bujur teh bujur. Sabut deh, sabut. Turun punten. Ya. Mantap. Asak-asak. Kedua nak. Berapa kintal kenapa ya lok lele? 2 kintal loh. 2 kintal. Ini dia tim editor pemanggangan. 2 tahun. Udah dibawa-bawa. Ah, tancap gedenya apa nyuar? Ayam, ayam. Jabarut. Jabarut. 25. Yang ayam ya sebutnya ayam. Mahal amat. Ayam. Siga beulang. 15.000. Bagus. Alah aing. Serius, bagus. Mana jahena eta? Hah? Jahena kan tadi bolong. Sok herang bae aspal biasana mah. Bempok lah, bempok. Ini 12 semua kadek karena ada 8-an. Oke, kayak ini dalam rangka apa ini? Dalam rangka ulang tahun ini. Ulang tahun Mang Tony. Mang Tony. Yang keberapa? Yang ke-100 tahun. 20. 20 tahun. Dalam rangka bakar-bakar ini lele. Bakar masa lalu. Bakar masa lalu bersama fotonya. Halo guys, ini lagi ngeliwet sambil menikmati cau alias pisang. Samara, samara, lauk asin, bawang beureum, bawang putih. Mantap. Uyah, minyak, minyak, minyak. Mampir. Bir. Samara, samara, lauk asin. Lagi ngeliwat, sudah samara lewat kebetulan. Disut, disut. Kebetulan guys, kita lagi proses ngeliwat. Kebetulan ada tukang samara sama ikan asin kayaknya itu tadi ya. Iya, pas. Aja nek meuli. Meuli moal. Jauh teh. Jauh teh. Bangun baik ngeureun hak mah orang. Dihantam jeung CS, mantap men. Wis, bartender. Oke. Ikuti terus proses pengeditan liwatnya. Yuk. Jok, jok. Mang eta jok menang meuli ti mana jok eta? Iya, itu banyak, guys. Nah, senggol dong ya. Nih yang belum tahu nih. Nah, oh, senggol, guys. Iya kodrat dong. Nah. Anyar, guys. Senggol, senggol ya. Adek. Senggol, senggol. Joknya guys, lihat guys. Ya, yang belum punya silakan senggol. Joknya minimal busa senggol dong. Busa semua nih. Parah ya. Ini kepalanya udah di lampunya dibungkus sakit kepala nih senggol dong guys. Ini apa ini? Supra Bapak ya? Bukan Supra, Supra Ibu, Supra Pit. Kepala getar guys. Kodrat ini. Kodrat. Galau itu. Guys. Sip ya itu. Minimal rantainya Triple S lah. Triple S lah guys, senggol dong ya. Jari guys itu. Minimal tutup rantainya eueuh guys, senggol dong. Jari-jari tuh yang 75 guys kemarin guys. Weh, bana mah anyar ya guys ya. Iya dong. Mantap, men. Zaman internet. Ngeliwat mang. Ayo siap, Lur. Pakai tai lalat di sini nih. Kali cepat. Awas. Katulai. Oh, udah kali ya. 5 ter kali. Iya, pakai tai lalat nih. Kayak itu sambal apa namanya? Ini sambal kecap, Om. Sambal kecap. Iya. Sambal Thailand apa sambal? Ini sambal ya mirip sambal Thailand. Agak mirip sama Thailand ya. Jadi ala kadarnya ya. Ala kadarnya ya. Praktis ya. Praktis. Ini tuh kalau disiram ke ikan. Ikan lelenya coba di itu dijelasin tuh ikan lelenya. Nah, nanti disiram ke situ ya. Lelenya juga kita ambil dari Thailand ya. Di Thailand ya. Ya. Impor juga ini lele Impor Thailand. juga ya. Nanti diguyur sama itu ya, ya, nanti diguyur gini. Dipandiin ya. Set gitu. Iya. Baru dihirup dulu. Nah. Enak. Enak ya. Di Diendos coba di. Diendos dulu. Harumnya. Tapi antengnya ucingnya. Mantap, men. Tadi kan ucing gitu sama doang diamdung. Icesnya. Tuh lelenya diangkat coba sabengket itu. Lelenya kita 2 kilo. Wis, ya. Mantap, men. Di sana juga masih ada yang dibakar. Masih proses pembakaran ya di luar ya. So, diasahan sama anak Omi? Hah? Diasahan. Lada. Oke lah, sambil menunggu liwat ya. Terima kasih. Udah matang ikan mas ya? Udah lah. Nan mas lele. Lele, lele. Lele, men. Ini saya disambung, saya di. Mana kang urusan? Mantap kan urusan. Mantap mantap kurang mantap. Panas. Lah neng masih cing mah di Banten emangnya bakal lele kelepekan kan neng. Banten doang, Banten ge. Bikin kau cing. Hah? Ini tim ulek. Jangan lupa diulek. Sambal goreng ya? Sambal goreng. Tadi yang bagus ini yang goreng. Ini yang goreng. Iya, ini yang goreng. Itu sambal Thailand itu teh. Kumaha dihakan eta. Woi. Tim editor terlibat. Udah mulai kedatangan nih. Kita ngampar daun di sini, guys. Wah, ini panjang teh. Panjang teh ya. Si aruh doang orang mah. Itu ajak itu. Tuh ini uni panjang ngaled lah jelema heueuh. Lain neng maksudna kakek John mah daunnya. Iya dong, balik. Ngalapatan di kafe. Oh, daun eta mau lah. Oh, Mas Oleng. Alabatan 2 lembur. 12 sabaraha ya, Om? Nomor 2, nomor 2. Nomor 2 nya. Siap. Nomor 2 cenah sama. Nyalon ieu orang dewan. Dasar lada ku sambal. Sireum lada deui. Mana ieu Nathan? Ieu cenah, ieu teh. Ieu di Kita kamu orang mun tadi gitu. Eh, ieu bae. Nah, di ditu lauk si kucing. Ieu ieu. Nah, kan helan. Keneh di ditu. Tuh. Jeruk we terus. Di ditu. Karena di jero di belah ditu teh barat teh. Bilih. Daun hiji bae cukup atuh. Ieu hiji ge kudu ieu ieu cukup. Gimana Cek, aing mau jeung bedas dari ya. Eh, belah dia bae heula ceng ieu. Oh, kayu mah tah. Tah. Ayo burung pindah. Ulah ka ditu. Muatan ieu. Aing. Hiji bae tuh ya. Aku udah gitu udah gitu, Cek. Teh. Putih dia. Ngeunah eta. Bener, Den. Anu putihna eta ngeunah. Ah, belum tahu itu mah, boy. Mamang awas Mamang ya. Oh, geroan Mamang he. Mamang, Ed. Aktif teh nomorna. Terus dari bapaknya. Nah, tuh gua rada. Diurungkeun ku kami ieu nama kami. Hayang sama kecap yang oh. Kesana pakai ngagong jadi eta. Kecapna caina cina caina caina. Ceng. Cabena dong hidup. Merena nya sih. Oh. Iya, hayang. Oke, guys. Dah. Kita makan lele dulu. Ulang tahun kan paling meureunnya. Ulang tahun kenapa? Berdua ben berdua. Nyom ya. Dah. Nomor 2 nya, Om. Ayo. Siap, Om. Hayang. Mantap. Mau ya dia. Oh, tuh he di dapur. Hai Pak RT. Ayo. Ayo, Jom. Teh. Iya. Bagi kana teh. Ada ceng centong mah tuh yang ngerok kelak kelak kelak. Harus bikin lubang itu besar. Dulu. Eh, kerak mana teh. Cepak pengen kabeh lah. Bangsa aing. Kei, ada kei tak kaliwat. Dia. Bener ya. Ya. Mana? Tapi itu kan aku kobok. Kei tah ka dia. Bener. Geura eh. Kajeun nagog bae jeung bocil. Ayo, ayo. Tambah. Ayo mending mah. Kan gunung ulah lah ton. Pengen sambal. Mendak kabur mendak belangkan lagi. Engsrong. Tukang ayam geprek yang udah nyambal. Geus bae. Bunuh diri. Geureuh kebon cenah. Engsrong eh. Tukang sambal. Koko yo diburian tah. Teh kerak tadi deh meni eta meni kuning hok. Di jalan apa eta? Jualan sa, pemudanya. Pemuda sa. Ulin. Kenapa dia mah? Oh, bulan puasa orangnya. Om. Apa, Om? Apa, Om? Yang mulai kayak mak. Geus boy. Gimana? Eta enak teh. Ayo. Alas. Ieu. Heh. Demes nambahan sama. Calokok.